Maksudnya dibawa ke mana, rek ka luar daerah misalnya. Yang penting mah jelemana. Misalnya sampai 700 yang penting mah setor. Oh gitu. Dia mah oh sabulaneun, sabulaneun balik gitu. Balik kita yang cokot. Minggu tah urang tanggal 20 gitu. Kemana teh? Kayak borongan ka Sagaranten. Ngawinkeun. Kawinkeun. Minggu ayeuna. Ayeuna. Tanggal 20 minggu ya. Oke. Terus sampai tanggal 7. Ternyata tanggal ada tanggal 7 bulan hareup. Wah, tanggal 20 nih. Dilakeun meureunna. 2 minggu deui. Ayeuna teh pan kamari 8 Sen Salasa. Ah, minggu teh ayeuna tanggal 10, oh, minggu hareup. Nah, lumayan ya. Terus minggu tanggal 7 na. Tanggal 7 na bandara.